Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun tepang deui di channel Berkah Segara. Mangga satos carios kamari pedang wasiat urang lajengkeun ku carios tangkorak hideung atanapi jawara ti kuburan. Wilujeng ngabandungan tug dugikeun karengsena. Mun rek upload dongeng Mang Dedi izin atuh minimal bebeja ka ahli warisna ulah asal upload ke sugri para wargi. Alhamdulillah urang bersyukur ka Allah subhanahu wa ta'ala diradak ieu urang tiasa tepang dawukeun deui mangga urang Bandung ade lajeng ngaranna carita Jawara ti Kuburan karangan Kleksa. Nu ayeuna ku Mang Dedi ieu naskah carita baris ditarata sebagian anu ka-14. Sakumaha anu kantos ditarata sina bagian anu ka-13 hanca poe kamari. Padaran Mang Dedi kabegat wanci dina mangsana madarkeun nalampahan jelas maya anu ngaku-ngaku ngaran Kalasugih sabab papakeanana jiga lalaki nya tepung jeung sibira sapara kanca. Akhirna jadi ngagabung lonya antara Alasmaya jeung Sibira. Alah babarengan deuk neangan nyerat manah cenah lonya. Cag para pemirsa urang tunda kayaan Alasmaya alias Kalasugih anu ngagabung anu ngahiji jeung Sibira sabatur-batur. Teuneun sakedeung tunda sakedap ayeuna urang puseureun perhatian urang. Nyatana kalembur kalapanunggal khususna Kajang Banara anu harita keur dibere ilmu nyatana ku Malati Bodas teh alias nyirat manah kaayaan alam ti beurang harita teh. Kasugri para warigi Jang Banara nu harita tekun atuh neangan ilmu nimba pangabisa di karsana Mama Sutara jeung geus lila aya di lembur kalapanunggal nya ada dipake diajar mah waktu tete karasa nyeroekna malah harita teh Jang Banara geus mang bulan-bulan nyicingan paguron Mama Sutara. Pangabisana Jang Banara dina perkara silat atawa main po geus namahan ngan acan we ari jadi jawara nu masagi mah. Naon sababna? Da moal cukup ku waktu sakedeung. Nya kocap ning ieu carita numbu catur. Hiji poe Jang Banara ngadeuheusan ka guruna nyatana ka Mama Sutara. Kalayan ngabudalkeun pamaksudanana. Geus hayang ngider neangan numaehan bapana nu katalabah imung almarhum. Sanggeus ngabuih ngomong loba pisan jeung Mama Sutara. Pok atuh harita kersa guru netep ka muridna bari jeung nyarios. Oleh kamana Jang Banara teh mimitian runta teh jalu deuk isukan pageto. Sakali antrangkeun ka mama. Maksud yang ngarah leuwih regreg ka amana. Jeung Mama Sutara bari jeung neuteup ka muridna. Ayeuna mah ka Banara teh geus teu asa-asa, malah tina awahing kuloma geus asa ka anak pituin we. Atuh pok Banara harita. Atuh nuhun Mama. Upami kawidian mah abdi teh gaduh rancana. Enjing oge bade mios bae ngantunkeun ieu kalapanunggal nanging da moal lami kinten-kinten sasasih we. Upami dina waktu sasasih teh aya raratan abdi bade wangsul heula ka dieu. Salajengna bade mios deui kitu we rencana abdi teh Mama. Oh gitu. Nya taya salahna jeung taya halanganna nabrak mah didoakeun kasep. Muga-muga atuh sing hasil anu dimaksud. Amin Mama. Tapi ari ka Malati Bodas geus mentap
Izin atau ajan? Subun parantos mama, malihan mah parantos di andana kene. Syukur atuh Jung. Gerasa sadiaan paparabotan ulah katingalun kayaning peso bedog siku-siku jeung sagarupan nu diperlukeun. Da urang teh kudu Hati sabab ngaranna oge deuk neangan musuh. cek mama Sutara mere pepeling ka Banara. Atupok Banara harita unjuk sumangga mama. Isim abdi sejak amit mungkur. Cek Banara bari jengjung nangtung leos indit ninggalkeun guruna. Maksudna mah deuk sasadiaan pikeun bawaeun indit isukan. Kasugri para warigi panjangna alam berang sore jeung peuting teh kacatur dina ieu carita. Urang jojo ringkesna bae. Kocapkeun isukna deui we. Rebun-rebun keneh oge atujang Banara geus ninggalkeun paguron Mama Sutara. Ari indit na ngulon mapai-mapai jalan gede, can geus jauh ti lembur anggang ti desa Gidak Mengkol ka jalan satapak. Terus ngajug-jug ka pilulungan. Sabab ku nyirat manah geus dibere pijalanen. Yen anu kudu diliwatan teh ka eta leuweung. Alam beuki beurang. Banara beuki anggang leumpangna. Malah ti lembur oge geus jauh pisan. Mangsa nyerelek hanteu karasa nyaho-nyaho tengah poe wes rog Banara ka hiji tempat. Nyatana hiji pasir breh manggih tangkal kayu nu kacida badagna. Sarta daunna ge gomplok itu koloyong Banara teh kahandapeun eta tangkal gek diuk dina akar. Kudu ka mana aing lumampah. Dipikir dibulak-balik, dibeweung, diutahkeun. Salah aing teh sabab nangan manusia kelakah losos saleuweung, tapi apaan paduduhan nyerat mana alias melati bodas. Sugan we aya mangpaatna. Cek Banara harita teh ngacowih we ngomong sorangan. Bari jeung ngusap kesan anu renung di dataran. Manuk recet disarada patembalan jeung baturna jiga nu ngabageakeun kajajah kaganang anu keur leleson hatampeun tangkal kai. Sajongjongan mah harita teh jempewe eueuhna naon. Di luhur renjang Banara ting arat sorog kayaning manuk anu leutik ting cerihirna sora bajing mata kelar jeung mata kuaas. Sora sasatuan sejenak dapeting kelung ti kajauhan. Heuleut sawatara waktu hawar-hawar aya nu ting gereneng. Sora anu ngobrol jiga nama jalmana leuwih ti dua. Antukna jang Banara ngarenjag harta keneh. Jelidang dak dengdek ngadengekeun sora anu ngobrol. Aya jelema jiga na ieu. Mudah-mudahan we sibira jeung baturna. Sabab si eta pisan anu kuaing diteangan. Cek Banara ngomong sorangan bari jeung ngagilirkeun perah badog. Ari anu tinggerenang bekelila beuki eces bukit tari. Malah tungtun mah pecenghur aya 4 jalma timpun cengis di lebak. Horeng bener we eta teh rombongan sibira. Nu harita geus babarengan jeung Lasmaya alias Kalasugih teh. Alhamdulillah. Cek Banara bari jeung melong kan opatan. Lengen geus taki-taki nyekel perah badog. Maklum jawara atah. Lamun aya nanaon teh sok hayang buru-buru ngagunakeun bedog. Tekung selila serog sibira jeung baturna tarepi kalebah dinya. Rag opatana areneun. Sabab geus nyaho ka Banara pok sibira harita. Iya, gedaung aja jentuh jadinya. Lalawur rahasia kumaha di ngulamprang di daerah aing. Sang rahasia. Cek sibira bari jeung nulak cangkeng. Atuh puguh tumrapna ka Banara mah mata kahudang amarah. Harta kene Banara meni asa panas hatena. Komo berang nempo sibira popolotot. Banara beuki nafsu bae. Keur mah moal poho ka sibira jeung baturna teh. Lantaran geus apa waktu ngarempug nyerat manah teh. Kalawan teu loba ngomong jung Banara nangtung. Panon Malik melotot ka sibira pok ngomong teu eleh gagah. Nasihat teh gagabah-gagabah ting sia ngomong teh. Da dikira aing teh rek sieun ku sia bira. Boro-boro ni kupasan sia sahulu. Dalah disakalikeun oge 100.000 sojeng si Edrod.
Oge aing mah moal sieun, sok. Ari kumaha karep sia bira. Nah disangka ieu jagat teh boga sia kitu. Ceuk Banara bari kakorot huntuna. Ari panon molotot ka si bira. Sedengkeun anu sejenna mah harita teh tinggurubung bakat kuriwas. Sabab asa kapiheulaan babar. Banara geus nyahueun kana ngaran si bira katut baturna. Sedengkeun si bira can nyahueun. Atuh sagadapan macar lohok we. Nutiluan celohok lantaran kaget. Ari nyilas maya alias Kalasugi mah molohok bakat ku heran. Nah hadidinya bet aya Banara. Airek buka kartu harita salah. Sabab saja bati keur babarengan jeung si bira teh manehna teh keur nyamar dina papakean jajaka. Tungtungna nyilas maya kalah ngahuleng najan heueuh sono oge ka Banara ditahan sabisa-bisa. Terus mundur launan ai panon melong menjadi izin atuh minimal bebeja ka ahli warisna ulah asal upload kuy. Teteh Kang Banara aing apa sorana hapunten Kang Banara abdi teu tiasa ngabagiakeun salira margi nuju nyamar. Ceuk geranceus ning hati nyilas maya beri ngusap beungeut. Kailah hauk si bira harita. Hei kunyuk, montong gagabah sia ngabangus. Aing rumah sakat titip pangarti ku sia. Sabab sia geus nyaho ka aing ti heula. Tapi ari aing can nyaho ka babengok sia. Tapi lain hartina aing sieun. Yo, pikeun si bira, eueuh basa sieun eueuh. Bener teh euy. Awa. Eueuh pikeun aing. Da, ngan aing penasaran ka sia. Sameme aing ngarak-ngarak iga sia, sok sebutkeun heula ngaran sia. Sia? Urang mana? Rek ka mana? Sorry. Bira Daun. tetela sia mah mangkeluk bodoh. Aing teh ngahajalunta ka ieu leuweung teh maksudna mah rek nyangkalak ngaran bira. Aing. Sabab sia teh geus kumaha wani ngabongkar sia guru. Syukur sia papanggih jeung aing sia di dieu. Sok geura sambat inu bapa sia bira. Ceuk Banara bari molotot ka si bira. Atuh pudig-dig si bira harita nafsu. Gagabah sia jungur gagabah ngabacot. Saha guru sia? Guru aing na di kalingking. Nu mata geura papatkeun campe modar sia. Nyawa siangan tepi ka poe ieu. Ceuk Banara teu euleum-euleum ngabohongna teh. Atuh si bira beuki bingungeun bae. Ari si Ejrod selih reret jeung si Buso. Di luarna teh ngartieun nah abot jadi kitu jadina. Naon sababna sia aing disebut tukang ngabongkar sia goblok? Jawab sia kunyuk. Aban aing teh ina teh keur ngajalankeun tugas ti guru. Nah sia bet ngabangus kitu? Ha? Montong mungkir sia bira. Aing geus dibere wewenang sapinuhna pikeun modaran sia. Tapi lamun sia bisa nembongkeun hiji tanda, nyawa sia bakal dihampura ku aing. Ngan sabalikna pasti ari deui hukum mah tetep. Jadi sameme sia modar geura tembongkeun tanda-tanda sia anu sah. Anu netrakeun yen sia teh muridna Nini Kalingking. Sok tembongkeun ka aing. Ceuk Banara beri mancrong ka si bira anu harita beungeutna pias. Sabab reuwas mun teu aya papadana. Manehna rumasa geus nyieun kasalahan. Sadengkeun nyilas maya alias Kalasugi harita teh jadi bingungeun deui. Sabab jajakan wisangka Banara teh geuning ngakukeun muridna Nini Kalingking. Atuh mending ngahuleng we nyilas maya alias Kalasugi teh. Malah berak diuk satengah bebeutkeun maneh. Socana toleh neuteup ka Banara anu harita keur selipolototan jeung si bira. Mata clear kana sirah kuring mah duh. Nyasaha sabenerna atuh ieu teh. Nah atuh rupana bet jeung dadegan bet jiga Kang Banara. Cek gerantes ning hate nyilas maya. Bari jeung derian ciduh, hate ngarasahan jelungut teu aya papadana. Ari si bira pok harita. Hei kunyuk. Heug aing rek diabungkeun tanda nusa. Tapi samemehna sia kudu ngabejakeun heula ngaran. Jeung tembongkeun tanda nu aya dina awak sia. Naon tandana murid Nini Kalingking? Sok tembongkeun ka aing.
Cek Sibira beuki galak we sora nama. Padahal aya jajeroan hate nama geus samarah mir. Alus. Alus satuju kitu ge. Ngaranku aing teh kunyuk. Ari tandana yen murid kalingging teh ieu. Jawabna Banara berjeng kusiwa ngodok sakuna. Terus nembongkeun batu ali nu aya gambaran teh. Gancang ku Sibira atuh diteges-teges teh tela bener. Leng atuh Sibira ngahulang deui. Ari Banara pok nanya deui bari melong ka Sibira. Mana sia teu maneh Bira? Sok keluarkeun. Lamun aya tandana sia moal dipodaran ku aing, paling-paling rek dihukuman hungkul. Tapi lamun eueuh tangtu bakal dipodaran ku aing. Sok moal aya dihampura pikeun aing. Sabab ieu teh parentah ti guru. Hayo, keluarkeun. Cek Banara nyentak beri ngagilirkeun perah bedog. Ari Sibira mundur salingkah. Hate geus mimiti seber. Malah harita oge kelakah cicing we teu dek nembalan. Atuh pok Banara nanya kanu duaan deui. Hei, Ejrod busok. Mana tanda anu marane sia? Sok tembongkeun ka aing. Sabab aing perlu nyaho lantaran datang ka dieu teh moal rupa-rupaning amanat ti guru. Hayo, tembongkeun. Cek Banara berjing ngareret ka si Busor jeung si Ejrod. Atuh duanana teu talangke. Gancang ngarodok saku pok si Ejrod harita. Taya anu koreng mah. Cek si Ejrod bari ngacungkeun batu ali nu sarua rupana jeung gedena oge jeung nu aya di leungeun Banara. Syukur. Anu maneh mana? Busok. Cek Banara bari jeung neuteub ka si Buso. Pok si Buso ngajawab giat pisan. Iya nu debek mah. Cek si Buso bari nembongkeun batu ali. Syukur. Sok caricing deui. Tungguan parentah ti kula. Sabab kula teh ngahaja diutus ku deuni guru. Pikeun nepikeun amanat ka maraneh kabeh. Daerah tinggal maneh Bira. Sok tembongkeun. Tembongkeun. Buru. Cek Banara bari ngareret di ka Sibira. Tapi Sibira teu daek ngajawab jeung teu daek nembongkeun tanda da pugu eueuh teh leungit. Dina mangsa maehan Bah Imung teh. Tibatan atuh ngajawab mah Sibira. Kelakah nyabut bedog. Sarta harita kene disabetkeun kana beuheung Banara. Yop. Yo, gula keplos panrajang Sibira ngeplos ngahakan angin lantaran Banara rikat gejatkeun eta bedog. Heclung Banara luncat ka tukang. Pok ngomong ka si Ejrod jeung ka si Buso. Hei Buso, Ejrod, tangkap Sibira sabab dia telah geus hianat sarta tanana geus eueuh. Manehna teu bisa nembongkeun ka kula. Cek Banara bari panon mah neuteub ka Sibira. Anu harita geus arek narajang deui ka Banara. Ari si Buso jeung si Ejrod silih reret. Nurut salah, teh nurutnya kitu kene salah. Sabab tetela Sibira teh teu bisa nembongkeun tandana. Akhirna pok si Ejrod ngomong ka si Buso. Nok papaksa kudu nurut Buso. Najan lanceuk sia ge. Ayo urang tewak ke Sibira teh. Cek si Ejrod beri ngalugas bedog. Tapi si Buso kalah ngahulang. Jika nama ngerasa bingung. Sabab Sibira teh lanceuk kena. Tapi kulantaran leuwih taat kana aturan guru kapaksa si Buso ge nurut. Sarepet ngalugas bedog. Pok si Buso harita ngomong. Ayo Jerora. Sibira sanajan lanceuk aing. Urang cangkalak. Cek si Buso bari jolad maju saweralengkah. Terus dituturkeun ku si Ejrod. Ari Banara barang nempeun duaan maju menibungaheun pok harita. Tong dibawa ngomong heula. Sok cangkalak. Cek Banara marentah bari jeung nunjuk ka Sibira. Nu tadi terus we ngadodoho ka Banara. Bedogna gugurapan katujuh ku cahaya mata poe. Siap harita Sibira nyebutkeun bedog ka handap. Maksudna mah arek ngababan suku Banara tapi cilapung Banara luncat duhur pisan bangun hampang awak. Atuh keplos panrajang Sibira teh nyabat angin. Ari Banara terus mundur sabaralengkah. Barang rek diudag ku Sibira mendingan sakilat dihadang ku si Ejrod anu nyabetkeun bedog. Yuk guru lah apa tuh bedog Sibira harta dipake mapang panrajang. Yuk. Wala, belentrang eta bedog awor 2 kali. Kembang senitin buricak. Barang jengget tu atuh si Buso ngapunguhan ti handap. Seot handap jeung atuh hadir Sibira luncat. Terus ditukang di arah cangkeng Sibira.
Tapi untung si Bira waspada. Mena maju salingkah berjing malikeun awakna. Ari pedog dipakeun rajang si Edron sarta labas. Dek mapagpan rajang si Buso. Ngolah jalah. Jelong luncat ka tukang kaplos atuh siut. Belentrang atuh harita. Bedog awor deui diadu jeung bedogna si Buso. Tapi mendingan sakilat. Buana malikeun di bedogna masing-masing. Hayang nigas kana beung. Siap. Hiu belentrang. Berentrang bujar atuh harita kebangseuna muncrat deui ngaburinyai. Dua bedog diadu deui. Si Bira jeung si Buso atuh juga dibebeakan. Ngetelakeun kat-kata ninasanana estuning sarua. Atuh nempok itu Banara rada keheuleun oge hauk harta nyentak ka si Edron. Edron, montong malahok bae si ayo, rempuk ka si Bira. Banara ngomongna kitu teh mah oge bari jeung ngalugas bedog. Atuh si Edron mari ngarenjang, srog maju deui. Siak atuh nerajang ka si Bira ti tukang. Tapi gila atuh si Bira ngagilakeun awakna. Sarta bedog da mendingan sakilat dipake mapag panerajang si Edron. Yuk, bulan terang atuh harita bedog diadu. Tapi si Buso atuh dicicingeun. Maya gunakeun kesempatan kitu atuh yuk jakok harita. Si Bira muringis sabab pepeuteyanana anu kencah kabedangan. Buya getihna kaluar menuju. Nempo galagat kitu teu hade cileng si Bira luncat ka tukang. Tapi gantang dipapag ku sebetan Banara. Yuk jakok labah punuk pisan si Bira kabedangan. Si Bira kokoloyongan sabot keur kitu dijejek ka kemplongna ku Banara. Jebrod koleang kebru. Si Bira bro beri jenggujang getih. Nempok itu Banara kalah beuki nafsu awak bapana anu mandi getih kokolebatan dina kongkolak panon. Hiu terus dada si Bira ditojos ku bedog satakar tanaga. Atuh meri parat kana tonggong. Krajet kulahek sirah si Bira ngulapes. Jika nama kapaehan lantar lobating keluar getih. Malahan mah moal bisa hudang deui. Banara masih ngarahuh narik napas panjang jika nu capek. Sedengkeun si Buso khususna ningali lanceukna adug songkol paeh teh teu bisa majar kumaha. Kelakah sakedapan mah ting colohok. Asa didudut jajantung tina awahing kuruwas jeung baluas. Nempo si Buso mah komo bareng nempo bedog nancep dina dada lancikna. Mending ngarong heap. Ari Banara pok sorana ngomong lalaunan. Abah, abdi geus bisa malas pati muga-muga abah sing tenang di alam baka. Ceuk Banara bari ngusap beungitna. Sangdih kitu Banara mas nyabut bedog dina dada si Bira. Terus diulas ales kana bajuna si Bira. Nempo kayaan kitu si Buso teu bisa nahan amarah. Haok nyarekan ka Banara bangun anu ambek pisan. Setan, rasakeun memeles aing sia, aing adina si Bira sia. Hirap teu disangka-sangka seak atuh si Buso ngomongna kitu teu beri jeung ngucat ka Banara. Sarta bedog ngagurila pantak baur. Tapi Banara anu geus panas hatena teh galidir. Nempo anu narajang teh srog masang kuda-kuda hiu ter atuh bedogna diputerkeun ngahadang serangan musuh. Atuh barang si Buso datang teh mendingan sakilat. Belentrang harita bedog awor diadu. Malah hiu belentrang kuleweng atuh hari pau. Bedog si Buso ragrag, jelong si Buso mundur, tapi terus diudang ku Banara. Bedog dibubat babit atuh ngencang atuh luak leo kaluhur jeung kahanap. Atuh si Buso mendiri puheun, maneh luncatan micinan panerajang Banara. Sabetan bedog blusplos jembatan angin, nempo kayaan kitu si Edron. Sadar kok ngomong serangan. Waduh, silaka beuki yeuh, aing bisa-bisa kalinitan balapan siang aing katipu yeuh di podaran sang lain. Ceuk si Edron bari srot haritem mageuhan heula iketna. Terus nyabut bedog serok maju ke tengah pakalangan. Berjeng ngomong jeroning hate. Rahasian sia. Sok sia. Maju aya aing. Ceuk si Edron bari julung luncat narajang ka Banara ti gigir. Untung Banara kesit bedogna diputerkeun tarik pisan.
Sorang ngahingung menigbang baraan bakat utari. Atu rengkog si Ejron mundur deui. Tapi atu terus didesak ku Banara ngan hanya kal. Maunat na kitu teh atu si Buso aya waktu keur nyokot bedog anu murag tadi. Sanggeus kitu siak narajang di ka Banara atu puguh Banara dipuheun. Malahan mah manehna mah atu can pati apal jina tarung anu sabenerna. Pangkaning dilawan kuduaan, parandene kitu Banara usaha sakuat tenaga pikeun ngabendung serangan musuh. Bedog adu diadu menit trong terang, anu luncat ting pelengkung, bedog ting gurilap es tuning matak baur. Dina kayaan kitu atuh nyilas maya anu tita dinyaksian kana eta kajadian meuning ngaranjuk hatena. Panon molohok anu keur terung bebeakan. Akhirna pok ngomong serangan, ari leungeun hideung ngalogas bedog. Teteh lalain antepun kajian teuing aing mah can yatmu ge tajam tetep kudu ditulungan ku aing sabab si Ajro jeung si Buso mah geus yakin musuh Kang Banara. Awas ya. Cek nyilas maya alias Kalasugi. Jum atuh luncat kepala karangan. Siak narajang ke si Ejron anu harita keur ngarempug Banara. Atuh puguh si Ejron bade luasin. Jeleng atuh si Ejron luncat ka tukang. Kaplos panarajang Kalasugi harita ngadek angin. Gero si Ejron ngagorowok tarik pisan. Kalasugi! Nanaon sia menyerang ka aing sia? Tuh, si kasabelan tarajang mah goblok. Udah sama kena rajang ka aing sama teu puguh. Si Ejron harita molotot. Lantaran ambek campur jeung heran. Pok atuh Kalasugi alias nyilas maya ngajawab. Ulah lebat catur Ejron. Ieu mah urusan aing. Hayo, maju si Ejron. Cek nyilas maya alias Kalasugi bari jemutkeun bedogna. Atuh si Ejron meuni undur-unduran. Lantaran ngarasa paun ku bedog anu muter tarik pisan. Tapi samemehna aya nu narajang kalah kapok nyarita. Kumaha si teh? Nah jadi mata clear sia kana hulu aing. Dulu asan atuh si Kalasugi. Sia, hei. Cek si Ejron bari jeung terus mundur. Malah lila kuliah mah jadi anggang jeung Banara anu kerago taruh ngalawanan si Buso. Sadengkeun nyilas maya tetep ngadesak ka si Ejron. Malah ieu kole mah hiuk atuh nyilas maya narajang. Gila keplos bedog nyilas maya harita ngakan angin lantaran si Ejron rikat barucat ngalicetkeun awakna. Malah tungtuna mah si Ejron oge malik nyerang. Kuor tarung nirago. Sili sabat, sili taro, sili jejeh jeung sili tajong. Anu dulu teh jadi dua pakalangan. Harita teh Banara anu keur ngalawanan si Buso oge teu kurang-kurang rame. Ya, beakeun taraga sia kuduk, sakedeung deui sia teh bakal modar sia. Aing mah ngeunang ngajedog sia lamun can bisa males pati ka sia. Lanceuk aing sia dipodaan ku sia awas sia. Sia di kumaha dimaragakeun nyawa. Sibira lanceuk aing. Setan sia. Cek si Buso ngomongna teh puguh balelo. Bari jeung nakisan bedog anu datang ti Banara. Meuni pakeupi sembetan Banara. Atuh ku Banara dilawan ku bedog deui atuh meuni terang terang bedog anu diaradu. Sarta kembang seuneuting buricak. Kasorot ku mata poe. Sia, mun teu babatut sia Buso, sok buktikeun omongan sia. Aing moge moal bisa hees lamun can nyacag awak sia. Sabab sia geus kumawani mateni bapa aing. Sia kudu modar awas sia sabida. Cik Banara bari jeung hiuk jabutkeun bedogna kana cangkeng si Buso. Atuh lenyap si Buso ngalenyap lantaran serangan Banara kacida pisan tarikna. Hiuk mahina mapag panarajang Banara. Bulan terang buricak bedog ngaburi nyai. Ari Banara rikat muterkeun bedogna ka luhur. Di arah tak-tak si Buso, kabeneran deui si Buso terada balanga. Hiuk. Cek si Buso bari jeung luncat ka tukang ngeleuweuh tarik pisan. Terus disedekeun ku Banara. Jeleng si Buso mundur deui jeleng deui udah ku Banara bari jeung disabetan tunganana. Bulat akhirna mah si Buso kalakah lumpat ngamangpaatkeun tenaga anu ngantari saeutik. Atuh dereg-dereg ku Banara di udah gurubas anu lompatan ting gurubas kanu bala jiga nu merobagong. Si Buso lumpat ka menit disri ketiba baranting. Tak-tak doang tapak bedog Banara dicekelan ku leungeun anu hiji deui. Atuh jadi kagok lumampah teh. Parandede kitu atuh Banara can hasil nyusul si Buso sabab can apal lumpat dinu balama. Beuki lila nu silih udag beuki anggang beuki jauh. Malah tuntuna mapat pisah jauh pisan antara Banara jeung si Buso.
Sedangkan si Edrod masih pakepis kene hari tete tarung jeung nyelas maya. Lasuki, orang si baba, nanaon si gelut yang batur sorangan goblok tuh tempo si buso di udah musuh. Cek si Edrod bari jeung nunjuk ka urut lumpat na si buso. Tapi kitu tah bari jeung taki-taki bisi kabedangan ku bedog nyelas maya atawa Kalasugi. Montong loba catur si Edrod. Aing mah di rumah saya sang guru jeung si Adel. Si buso musuh aing, malah sia ge si bira oge musuh aing. Nya aing balad banara, adu bakan yang kalak sia. Ayo, maju deui sia, montong loba bacot. Hah? Kalasugi bari jeung darajang dikesit pisan di arah biti si Edrod. Atuh yuk belentrang si Edrod ditahan bulesat bari jeung ngalamun si Edrod teu nyangka eta bet jadi malikan ka dirina. Bedog nyelas maya disabetkeun ka luhur ngalakkana beuheung. Bulesat bedog nyelas maya disabetkeun ka luhur ngalakkana ka beuheung. Siap belentrang ditahan ku bedogna si Edrod. Tapi edas panarajang nyelas maya tarik pisan kampaleungna si Edrod bikeun ka sing sirimeun. Atuh waktu nyelas maya ngadek cangkeng si Edrod teu bisa katadak ku bedog. Kapaksa ditakis ku leungeun, atuh yuk. Si Edrod keluar maksa kelumpat ka tukang. Ari bedog gragrag dan pogalagat teu hade. Si Edrod coba di pikiran derog gue maneh lumpat nurutan si buso nu teu heula. Tapi lumpat teh sajurusan jeung si buso. Si Edrod mah harita teh ka belah kidul, sedangkan ari si buso harita lumpatna ka kaler di udag-udag ku Banara. Sedangkan nyelas maya alias Kalasugi sakadapan mah rada bingung. Sabab musuhna lumpat teh kadua jurusan. Akhirna darag-darag gue Kalasugi teh ngudag si Edrod bari jeung gagerwan. Montong kabur si Edrod. Montong kabur si Edrod, daguat si aing. Jeung nyelas maya alias Kalasugi bari jeung lumpat satekar tenaga. Ngan podogna diasukeun heula kana sarantana. Ari si Edrod teu nembalan lumpatna kelah beuki tarik. Sabab geus ngarasa teter ku Kalasugi teh. Atuh lumpatna teh tisirikna nontog-nontogeun maneh. Beuki lila anu lumpat beuki anggang beuki jauh. Malah nyelas maya alias Kalasugi oge beuki anggang jeung Banara jadi paanggang jauh pisan. Tunda kayaan Kalasugi anu keur ngudag-ngudag si Edrod. Ayeuna urang puseukeun lalampahan Banara anu ngudag-ngudag si buso. Mangsa alam beuki berang bae harita teh. Bereh aya dua jalma anu silih udag. Horeng si mana horeng Banara keur ngudag-ngudag si buso. Harita teh keluncatan ngaliwatan rungkun anu harandap ngudag-ngudag si buso Banara teh anu kabur lantaran geus eleh tarung teh. Manehna lumpat saker tanaga teh mali dedikasi Edrod. Malah layon dulurna oge curoe ditinggalkeun lantaran jiwana diancam ku Banara teh. Beuki lila anu lumpat beuki anggang beuki jauh tungtuna serog atuh si buso ka sisiwahangan. Si buso garane heula rata tukang kok ngomong serangan. Sila kagede. Di jalanan aing ka bagatuhangan. Kudu kumaha aing. Itu si kasebelah geus deukeut pisan ka aing. Cek si buso bari jeung muringis sadengkeun tak-tak doang karasanya nyautan. Sangge kitu koloyong si buso ka sisiwahangan, tapi sial barang serog guribag bringka teh aya orai sancak kagebah. Atuh gua si buso ngagul. Si buso atuh gilung luncat ka tukang. Jedeg lumpat deui ngajauhan sisiwahangan. Tapi salah majuna si buso mapag Banara. Atuh gebog si buso karencang. Balicet si buso malik deui. Tapi Banara geus deukeut pisan hauk Banara harita. Modar sia buso, rasakeun bedog aing sia. Cek Banara bari jeung hiu tebutkeun bedog ngababad gara suku. Tapi si buso kaburu keneh luncat. Atuh ngadek angin Banara teh. Derag-derag lumpat deui ngudag-ngudag si buso menikeun ka bari jeung buria pencelik bakat ku ambek. Lantaran sebutan bedog nanti kena. Ari si buso mending ngagebrig awakna. Manehna luncat kana lombang anu rada deet. Kabeneran katempuan ku Banara atuh gancang diboro. Sanggeus tepi hiu Banara ngaheumeutkeun bedogna rek narok tarang si buso. Tapi lap si buso ngelok. Cileung luncat di kaluhur dereg-dereg deui lumpat. Atuh dereg-dereg diudag deui ku Banara.
Jalilah serog si busok kasih si wahangan. Rag si busok ngaran negeret-ngaret ka tukang barang berek bandara geus aya tukang ngenana. Kalawan terbaca tur desyuk bandara nyebutkeun bedogna. Ngalah kana cangkeng si busok. Tapi jeleng si busok luncat. Sukuna meninggal jelepung atuh jekok. Nu keuna teh bitisna pisan. Yuk kolok! Si busok mending ngoleang kejebur kawahangan anu caina nagulidang. Si busok kana cai kaleong seot kadua palin. Mempok itu jang bandara meningarahu. Jika nama handeu pedah teu bisa nyacang awak si busok. Hanya kapisan. Si busok lakah di lebok wahangan. Tapi mudah-mudahan si modar lantaran tatu jadi dua doang sia. Jadi dua lawang. Darawang di ongkoh jung sia pilihan si busok. Sing tereh modar sia. Cik banara bari jeung bersihan bedogna. Geus kitu mah terus sup diasukeun kana sarangkana. Gek banara diuk dina batu yang ngalamun. Pengalaman anu cik keneh karana panggruh breh narembungan. Malah bapana anu katelah baimung gitu malangkang deui dina sawanganan. Renghap banara narik nafas panjang. Geus kitu mapok ngomong sorangan. Tinggal si Edron saulu deui hanya ka si busok kabur-kabur. Tidak marek diadukeun deui sia ku aing. Sabab tetela si Birao geuning bisa ditipu ku aing. Lamun teu bisa kitu moal kuat aing ngalawanana si kasabelan teh. Tapi sahanya sahulu deui saurang deui nageuningan nyerang ka si Edron. Teu ngarti aing. Aek ditiangi kaurutna. Cik banara ngomongna kitu bari jenjung nangtung lalaunan. Mageuhan iketna. Sanggeus kitu gandeang lempang kelawan salse jiga satria anu mulang tipang perangan. Banglu salampahanana jang banara anu geus hasil ngakaya si busok. Ayeuna urang kocapkeun kayaan nyelas maya anu harita masih keneh ngudag-ngudag si Edron teh. Mangsa alam beki berang bae. Breh di hiji piluweungan aya nu silih udag. Harita horeng semana horeng. Nyelas maya alias kalasugih anu ngobrot alias ngudag si Edron. Si Edron mungka susu udah geus teu wani teh. Sadengkeun si kalasugih tetep hayang nyusul. Duanana sarua tarikna. Atuh meuni belasat anu lumpat. Dua jawara luluncatan di pilewengan. Manuk jeung satu-satu leutik anu kagebah menikeun karecet. Cang para pamirsa, ieu carita urang tunda heula. Insyaallah enjing dina mangsa tur acara nu sarua urang Bandungan bagian anu ka-15na. Hatur nuhun para pamirsa, kumang lupi perhatur sanana jeung kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minimal bebeja ka ahli warisna. Ulah asal upload